Alladzi jarat bihil maqadiru bi qudrati alladzi yugriku awliya'ahu fi biharil ma'arifi li wahdatihi wa hadiyatihi wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'ian ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam law jaa qailun la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para sesepuh sadayana di ieu qaryah, sesepuh DKM, sesepuh khotaman, sesepuh manakiban, sesepuh di antawisna anu parantos lemah tepang anu parantos lemah ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul tireng-rengan Kapolres Garut, bapak-bapak kepolisian anu sami-sami bergabung membuktikan kecintaan pada Allah dan Rasulnya, menyatu bersama ikhwan wal akhwat. Desa Kolot, desa kampung, desa Kolot ke desana Cigedung leres. Nah, mudah-mudahan sadaya para hamba Allah kasepuhan-kasepuhan di dieu anu teu acan uninga hiji-hijina namina katingali nemeda insyaallah para al-alim al-alama, para murabbi, para asatid, para guru-guru urang sadaya. Mudah-mudahan marantena sing barokah yuswana, barokah rizkina, barokah kesehatanana, kalayan barokah putra-putri soleh solihah. Dakirin dakirot ikhwan akhwat rahimakumullah. Bahkan para ansurullah, penolong agama Allah yang sedang mencintai, menggelora, mencintai Allah dan Rasulnya melalui metode thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Alhamdulillah di Palih Kota Bapak Haji Mugiono beserta Bapak Haji Tohir, Bapak Haji Wahir miwah reng-rengan atuh di yayasan Ceng Haji Dian, kalorsan deui Ceng Mamad, kalorsan deui nu sanes-sanesna anu nyarangan pribados Mang Herman sadayana we pokona anu ti Palih Kota ka dieu ti Palih Lele. Insyaallah sadayana pilihan Allah terbaik termulia. Mudah-mudahan diabadikeun ku Allah perjuangan salira sadayana. Amin. Amin. Atuh sahibul maqasid, sahibul bait di dieu, para al mukarramin di dieu, Bapak Ajengan Arman, nu sanes-sanesna kasepuhan di dieu sadayana, seluruh desa Ciledug di dieu miwah rahayatna. Mudah-mudahan sadayana sing tambih-tambih barokah yuswana. Amin. Barokah ilmuna, barokah rizkina, barokah ibadah, taat dzikir syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hamba-hamba Allah anu iman di masa akhir zaman, di masa zaman yang sedang meninabobokan kita, di masa zaman yang begitu menggemerlap dan mengkilap seperti sekarang ini, yang belum pernah terjadi zaman seeksklusif ini.
semilenial ini, tapi ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Berarti kewajiban urang menangkap, mensyukuri dengan berbagai rupi-rupi anugerah ku Allah diaturkeun ka urang. Mudah-mudahan urang dipasihan kakiatan, diberi kemampuan mensyukuri nikmat Allah. Amin. Anu kadituna menghantarkan mahabbah ma'rifat kepada Allah. Ngantirkeun rasa cinta urang sareng mengenal Allah, ma'rifatullah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Para pencinta, coba Pabi Pamugiono pribados kalau resan di Sukabumi, oh tepang di Sukabumi. Kalau resan di mana? Di Ibun, Majalaya, tepang. Apa yang dicari? Kalau kalkulator ekonomi, mana mungkin? Apa yang membiayai beliau? Siapa yang membiayai beliau? Tapi karena dia sudah tersandar pada Allah, bahwa Allah maha memiliki, maha memberi, maha mengatur. Yang sebelum kita minta pun Allah sudah memberi, masuk di relung jiwa marantena, insya Allah itulah kemenangan dan keabadian. Amin. Direng-rengan Kapolres, kepolisian Kabupaten Garut, setiap ada kegiatan, bahkan beliau-beliau sampai ke Pamijahan juga, sampai ke Bandung juga, ke Ibun, ke Majalaya, karena ada jiwa yang diliputi dengan cahaya ma'rifat, dengan kekuatan, dikuati, dikrinlah kekuatan mengingat Allah, hanyut tembus dalam kolbunnya. Maka itu adalah sesuatu keindahan yang sulit untuk diceritakan, tapi bisa dirasakan. Mudah-mudahan hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah seakan-akan seperti difirmankan oleh Allah, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Lamun anjeun bener-bener nolong agama Allah, Allah pun akan menolong kamu. Dina hartos lulungan Allah lain Allah peryogi ku pitulung, tapi agama Allah, luhurna agama Allah dinul Islam diteraskeun perjuanganana ku kaikhlasan, karidoan, kalayan ku akhlak anu akhlakul karimah. Mudah-mudahan teras singkatana ka dat anu maha suci ku mangrupi perjuangan marantena. Amin. Bapak-bapak pun di dieu sadayana ngempel ngariung mungpulun, rupi-rupi latar belakang, rupi-rupi status, tapi sadayana ngempel satu kesatuan dengan kata ikhwan wal akhwat, saudara laki-laki dan perempuan. Ini adalah semuanya saudara yang sama untuk menuju mencapai ridho dan rahmat Allah. Etakan sana cita-cita sadayana. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun. Amin. Dongkap ka dieu dengan rasa cinta. Padahal radius kilometer kalau kita telusuri dari desa Cigedung ini sampai Madinah Al-Munawwarah mungkin 10.000 kilometer. Kurang lebih lah. Karena jam di pesawat itu kan, kecepatan pesawat itu yang besar itu 1000 kilo per jam. Kalau dari Jakarta menuju Madinah biasanya itu 10 jam. Kalau yang lebih cepat paling 9 jam. Ya ke sini mungkin 400 kilo atau 500 kilo dari Jakarta, ataupun 350 kilo. Ya kurang lebih 10.000 kilo lebih dari sini. Kalau dihitung dengan radius jarak. Apalagi kalau dari zaman. Dulu zaman batu, sekarang zaman besi, bahkan zaman milenial. Sudah jauh panggang dari api. Tapi karena Allah akan memberikan satu pilihan, khairul khalqi, sebaik-baik makhluk, yang meneruskan para anbiya wal mursalin yang telah Allah utus, yang 124.000 nabi dan rasul yang diakhiri oleh baginda agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sekarang secara jiwa ruhani beliau, kemuliaan ruhani beliau sudah di sisi Allah. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, di sisi Allah yang maha kuasa. Tapi sinar kebenaran agamanya, kebenaran ajarannya ila yaumil qiyamah, dan tidak akan diganti-gantikan lagi. Maka muncul di dalam hati orang yang beriman, ingin menggabungkan channel dan frekuensi bersama kekasihnya, yaitu pilihan sang pencipta sebaik-baik makhluk, yaitu habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di hari akhir semoga hamba bergabung bersama dengan ayah bunda hamba, ikut di kau Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di hari akhir semoga hamba bergabung bersama dengan anak cucu hamba, ikut di kau Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di hari akhir semoga hamba bergabung bersama dengan guru mursid hamba, ikut di kau Rasulullah. Salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Di hari akhir semoga hamba bergabung bersama dengan ikhwan akhwat hamba, ikut di kau Rasulullah. Alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Rasul, genggamlah kami hamba-hamba yang penuh luka dosa dan nista. Jangan tinggalkan hamba wahai Rasul Agung yang telah kau mendapatkan pilihan dari Allah sebaik-baik makhluk. Wa khussu khairul khalqi an qad tamama bihi jami'a rabbana wa ammama bi'sa tahu fasaru bi ghairihi hatta zaman yunsahu. Tos ditangtoskeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad pangsaesaena makhluk. Katangtosan Allah eta teh dina kitab Husnul Hamidiyah eta kitabna naon, itulah karya muallim ataupun muallifnya pengarang ilmu tauhid. Wa hussu khairul khalqi qad tamam.
yakin tos ditangtoskeun Kangjeng Nabi Muhammad teh pang sae-sae nama lu syariatna kangge sadayana orang Indonesia, India, Rusia, Amerika, Saudi Arabia, silahkan siapa yang mendapatkan panggilan dari nabimu mengikuti bergabung bersama agamamu Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi maka layak. Tidak untuk satu komponen, tidak untuk satu golongan ataupun satu negara, tapi merata karena Allah telah mengutus kepada Nabi Muhammad yaitu sebagaimana firman-Nya. Innallaha ataupun inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Sesungguhnya engkau telah kami utus untuk menjadi rahmat ke seluruh alam. Maka sadayana ya unsur kemuhammadan karena Nabi Muhammad pertama yang Allah ciptakan nurnya nur Muhammad. Sebelum Allah menciptakan langit, bumi, surga, neraka, tetap terdahulu adalah nur Muhammad. Nur Muhammad. Muhammadun sayyidun kaulaini wa syaqalain ni wal fariqaini min urbi wa min ajami. Muhammad teh dunungan manusia jeung jinna. Muhammad teh dunungan bangsa Arab jeung ajamna. Bangsa ajam mah luar ti bahasa Arab ajam, tapi dunungan anak bagi orang-orang yang iman mah tetap Muhammad sallallahu alaihi. Muhammad teh dunungan dunia sareng akhiratna. Muhammad teh dunungan sakumna makhluk Allahna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Karena itu inti kalimah yang beliau bawa untuk menyempurnakan semua alam. Dan dikawitanku Nabi Adam pun itu kalimatnya. La ilaha illallah. Sampai Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Hud, Nabi Soleh, semua sampai diakhiri beliau. Maka beliau bersabda pidahu mantana kumaha afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang aku ucapkan dan nabi sebelumku nupang saya nanu diucapkeun ku mantena sauranjeuna sarengku nabi sateu acan mantena tikawit Nabiullah Adam alaihissalam dugi ka mantena jumlah 124.000 nabi dan rasul. Kalimah naon pangagungna? La ilaha illallah. Tersambunglah kepada lisan Bapa. Dengan izin Allah satu kekuatan pun tidak ada yang mengikuti lisan Bapa mengikrarkan kalimah tauhid. Bukan kebetulan. Bapak sudah dipilih, ibu sudah dipilih. Mau sengaja ataupun tidak, Bapak itu semuanya hakikatnya adalah pilihan Allah. Maka oleh karena itu rasakanlah kerlung jiwa Bapak dengan rasa zikir mensyukuri kepada Allah bahwa lisan Bapak, lisan Ibu, lisan kita semua dipilih oleh Allah untuk mentauhidkan Allah. Banyak orang yang tidak diizinkan oleh Allah lisannya tidak mengucapkan kalimat la ilaha. Banyak orang yang tidak diizinkan Allah masuk masjid. Banyak orang yang tidak diizinkan oleh Allah berkumpul mengagungkan Allah dan mencintai Rasulnya. Tapi ternyata kehendak Allah yang tidak ada satupun yang mendorong ataupun menghalangi. Karena Allah absolut, maha sempurna, yang tidak butuh apapun dan siapapun. Kok Allah menakdirkan Bapak berkumpul? Ya Allah, ulah dimomorekeun bager pilihan Allah nu agung ieu dihaturkeun ka Bapak ka Ibu ka Abi, mudah-mudahan disikapi dengan antusias, dengan keyakinan, dengan keimanan, keikhlasan. Mugi Allah ngahaturkeun. Amin. Amin. La ilaha illallah. Bapak Haji Ohir dileles muda ka dieu padahal di bumi anjeunna ge osok kagiatan dileles osok setiap sasi leles Pak Haji sadayana. Pak Haji Mugiono Ceng Dian di Kapolres tahu yang namanya Allah itu Tuhan kita semua. Mereka ditambah mereka mendatangi menyertai Bapak juga di sini berkumpul musyawarah saling ingatkan satu sama lain. Ternyata satu sama lain saling melengkapi, saling mengisi. Mudah-mudahan
bagaikan Ansor dan Muhajirin. Amin. La ilaha illallah. Itu adalah nikmat. Jangan diukur dengan ekonomi. Kita ini kadang-kadang ada yang berjalan kaki, ada yang naik sepeda, ada yang naik motor, tapi nikmat rasanya. Tidak ada kekecewaan karena Allah menjadikan tujuan. Tapi kalau dijadikan tujuannya bukan Allah, yang hanya untuk mencari popularitas ataupun mencari sesuatu selain Allah, di waktu menjalankannya pun juga gelisah, resah, gundah, dan akhirnya biasanya diakhiri dengan kekecewaan. Betul Pak? Mohon gitu biasanya. Hayang abus ka hiji rombongan tempat atau napi komunitas atau napi kumpulan karena hayang kaciri kabeungharanana, tapi memang teu boga naon-naon. Tapi action tetap kudu aya dina diri. Nya neangan kunci mobil eueuh nya kapaksa kunci bupet dibawa. Dieneng-eneng misalnya. Kumaha we dieneng-eneng nama? Kan biasana 5 kunci sok digaplekeun teh kunci na ngara kaciri kan gitu. Di antara kajen bae kon. Batur masuk restoran akan menemui komunitas yang banyak, meeting ataupun kumpulan rapat apapun. Kumaha carana sangkan ulah kanyahoan kuring teu dahar. Anu penting mah abus ka restoran. Cokot we tusuk gigi hiji mah pura-pura beri ka tukang luar. Bisa wae action terjadi, tapi bahagia tidak ada. Laras. Bea karep bener-bener mobil yang dibawa mobil mewah, bisa Pajero, bisa Alphard, bisa Haril, bisa apa yang dibawa. Tapi orang biasa-biasa saja tidak memperhatikan, tidak mengakui, tidak menanyakan, ada kecewa kan? Karena tuntutannya ingin diakui, memakai segala sesuatu itu. Bukan untuk Allah, tapi untuk diri. Maka to greed, to demonstratif. Hanya untuk membuktikan power aja. Dan untuk action, Allahnya tidak ada. Akhirnya kecewa juga. Ngaku-ngaku bawa motor, kunci dibawa balik, manurikeun karep, bisi kecirian urang teh make mobil. Nah, mungkin di bapak-bapak dan ibu-ibu itu perasaan tidak ada mungkin. Insya Allah mualayanya Pak, mualaya di ibu nya. Insya Allah mualaya ngaku kabeh oge leres. Da eta mah biasana dina nafsu leres gitu. Ngan pada hakikatna mah sok aya di kabeh oge leres. Nah, mudah-mudahan lamun keur teu aya dikir mah muncul segala penyakit nu ngarongcakna diri. Maka ala bidzikrillahi tatmainul qulub. Itu firman Allah yang diabadikan oleh Allah untuk manusia, yang disabdakan oleh Rasul Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah tatkala kita berlabuh di sana rasanya enak. Naik motor bunga, numpak mobil bunga, jalan kaki bunga. Da kabehna direspon ku positif hate, mahabbah marifat kadap Allah. Amin. Kelempangeunah curcor kesang sehat karasana disuguhan gudril disuguhan cau sora bicomro ngeunah karasana dan ngadaharna badan kersehatna. Amin. Karasa ngeunah matak manfaat lempangna. Naik mobil ngeunah bari milu numpakna henteu milu ngabengsinanana. Ngeunah kan? Ngeunah dohir ngeunah batin sabab boga balad nu bageurna ngajak ngagupai ka urang ngahiapkeunana. Mobil teu kabeulina tapi numpak mah bisaana. Laras mana anu rek digabalieurkeun kabeh ge kanyaah Allah hakikatna mah. Laras la ilaha illallah. Lamun hirup dikirna hate eling ka Allahna bakal nempo sagala tingkah laku dirina, bakal nempo tingkah laku baladna jeung sakumna makhluk Allahna. Eta kabeh dijadikeun proyek amal solehna. Amin. Jadi amal soleh kabeh da malatas tembus nempona kanu gaduhna. Tah eta teh eusina makna la ilaha illallah. Sabab nempo gawe urang gawe batur tembus hatena kana la ilaha illallah. Eueuh nu boga hakikat padamlan hakikatna mah Gusti la ilaha illallah la maujuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. La
ilaha tah dikir nu tadi teh nu diucapkeun ku bapa jeung ibu teh keur supaya nepi kana makna la maujuda illallah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun amin. Malatas tembus nempo anu bingung Kobidna Allah nempo anu bunga basti basitna Allah. Amin. Paratkan batu nu bingung lah bapan makrifat jadi ibadah. Munculna hatena ngelaketei jiwana dadi imah teh aya rarasaan mareceh jeung dahareunana. Ari nempo batur nu buburu reng hapranyudna sapoe tingkur menang 40.000 na ari kuring loba aya keneh di imah bayolara teu hayang merekna tas tatkala tembus hate ka Allahna ngeleket teh hayang sodakohna. Amin. Dikir mawa syariat nganterkeun nepi kana hakikat. Amin. Tah eta teh lamun hatena makrifat mudah-mudahan jadi syariat tarekat hakikat makrifat ngahiji teu pisah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun amin. Syariat tarekat hakikat makrifat la ilaha eta teh aya ti nabina kan pidauh Kangjeng Nabi sadayana oge. Matak urang mutabaah ka Kangjeng Nabi alim pangsiun mudah-mudahan ulah dipangsiunkeun mutabaah ka Kangjeng Nabi amin. Sok sanaos zaman saling berganti. Kadang-kadang peta jeung gerak urang teh serba salah geuning di zaman kiwari mah. Dollat wa dollat hilati fi baldati kieu salah kitu salah urang teh kumaha ieu teh. Da loba kabingung loba kahayang loba kabingung kakuatan geus mulai reda. Kahayang loba kabingung loba kakuatan geus mulai lemah. Nya serba salah kadang-kadang. Lamun teu boga panglumpatan ruhani, rek ka mana atuh urang berlabuh. Leres. Naon sababna? Jatah kontrak tos ditangkoskeun ku Allah. Leres, Pak. Jam tayang terus diatur beak jatah nama entos pisah raga jeung nyawa. Leres la ilaha boga 1000 mobil mal dibawa pangkat mal dibawa kakayaan mal dibawa anger we rek profesor rek doktor rek kiai naon ge tatkala geus ngajapapang bugang. Leres Pak pisah raga jeung nyawa dipanggil teh naon janajah mayit. Punten mayitna kapayunkeun henteu punten pak doktor pak profesor pak kiaina kapayunkeun kadang-kadang naon punten mayitna canak sok kapalipayun satu kata semuanya mayit. Leres mana nu rek dibawa mana nu dibawa iwalti amal soleh anu dibarengan ku eling ikhlas lillahi taala ka Gusti la ilaha eta. Mudah-mudahan cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad teras diabadikeun amin. Ya Allah ya Rasulullah. Dolat wa dollati lati fi baldati kieu salah kitu salah urang calik di alam paewayangan. Kumaha ka mana? Ya Sayyidi ya Rasulullah hud biadi ya Sayyidi ya Rasulullah. Genggamlah kami, bawalah kami wahai utusan Allah ke sinar agamamu dan tunjukui kami ke Sang Pencipta yang telah memiliki kami, yang memberi kepada kami, yang mengasihi kami selama-lamanya, yang memberi kepada kami selama-lamanya. Sebelum kami meminta dia sudah memberi. Siapa Bu? Saha? Sok masianti payun satetan urang nyuhunkeun saha? Allah. Bapak Ibu pernah kapungkur pesan hayang jadi manusia? Di alam arwah kapungkur? Di alam rahim atuh? Teu uninga leres Pak. Tidak tahu. Kan waktu kapungkur Allah berfirman, "Alastu bi rabbikum?" Bukankah kami Tuhanmu semua? Ruh Bapak ti kawit Nabi Adam dugi ka poe kiamat termasuk ruh urang sadayana ngawalerkan. Qalu bala syahidna. Kan tenan Gusti. Gusti nyarios sadayana kan tenan Gusti pangeran abdi sadaya abdi nyakseni teu ngalah ieu teh aya-aya wae dina agama teh eta teh naon perkara nu teu kapikir kuring mah. Mulai rayuan gombal ateis datang. Padahal hakikatnya Allah memperlihatkan kepada kita yang kejadian itu benar ada karena dalam Al-Qur'an ada. Iya, tapi mana pembuktiannya? Saya mau bertanya kepada Bapak dan Ibu. Osok mimpi Bapak, osok mimpi Ibu, osok inventara, osok hari Bapak
keur mimpen. Sadar bapak boga pamajikan pulan bin pulan. Sadar bapak punya bodak, punya putra 4 atau 5 atau 3. Uningan tidak tahu. Yang tahu waktu mimpi aja gitu. Mimpi apa? Mimpi di ujang pocong atau mimpi bobogohan atau mangimpi keur ulin jeung balad gitu kan. Teu apalkan ke pamajikan leres. Teu apalkan ke anak leres. Tapi begitu hudang apal. Kuring teh boga anak kok, kuring teh boga sawah gitu kan. Coba renungkan. Semuanya ayat-ayat Allah perlihatkan kepada mata basar. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Itu untukmu manusia supaya direnung menjadi pikiran buat kamu. Berbagai disiplin ilmu terjadi, ilmu fisika, kimia, biologi, geografi. Sabada Allah sabada Allah ngahaturkeun kalamna inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Dina penciptaan langit jeung bumi, berang jeung peuting, eta teh bener-bener tanda-tanda kamaha agungan Allah, maha ayana Allah, maha hebatna Allah pikeun jalma nu berpikir anu boga akal. Nu mana nu boga akal nu bakal nyambung jeung akal bakal diabadikeun ku Allah. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Nyaeta jalma-jalma anu selalu ingat Allah di waktu berdiri, di waktu duduk, di waktu berbaring gitu kan. Keur tatih dikir ka Allah, keur calik dikir ka Allah, keur bobo dikir ka Allah. Ditorikohkan keur jag-jag walejag usahana, keur jag-jag belejag kuat kahebatan jabatanna, keur jag-jag belejag nangtung perusahaanana, tetep hate tawado tadarru dikir eling ka Gusti Allah. Anu akhirna naon? Bakal maslahat manfaat jabatanana, bakal maslahat manfaat ka kiaianana, bakal maslahat manfaat ka masyarakatanana, bakal maslahat manfaat gerak jeung calik aktivitasna, keur dirina, keur umatna, keur bangsa, keur agama, keur nagarana. Sabab diri mengkontribusi terbesar karena diri merasakan butuh ku Allah. La ilaha illallah. Artos eta dampakna akan membuahkan akhlakul karimah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang. Amin. Amin ya Allah. Eta dampak kabeh panyuguh ti Allah. Kembali deui kanu tadi, bapak sok bobo, ibu sok bobo tapi teu sadar. Yen urang tadi keur jag-jag saberapuluh tahun umur, waktu bobo ingat umur urang. Ente kan? Begitu buka kan sadar. Leres Pak? Kapungkur urang teu uninga janji di hadapan Allah karena tertutup hijab. Ruh jismani tertutup, ruh ruhani tertutup, ruh sultani tertutup. Akhirnya sir pun tertutup. Kunaon? Awan tebalna karena semua yang kita lihat, semua yang kita dengar, semuanya daya tarik menariknya dahsyat luar biasa. Nuka kuping ku urang menghalangi, nuka tingali ku urang menghalangi karena menggiurkan. Maka kita tidak tahu pulang kemana dan tidak tahu bahwa kita harus berinteraksi dengan siapa. Yang ada berinteraksi dengan alam semesta ini yang tidak tahu untuk kita pulang. Itulah tertutup kita, maka tidak tahu apa yang telah terjadi dulu di alam ajali, di alam rahim, di alam arwah. Tatkala Bapak terus berjalan sebagaimana Allah berfirman, wa alam istaqamu ala thariqati la asqainahum ma'an godako. Thariqah Islam Bapak jalankan, istiqomahkan, maka Allah membuka tirai sedikit-sedikit. Pertama, ruh jismani dibuka dengan kalimah jahar la ilaha. Ada yakdoh dalam jiwa Bapak. Bangun jiwa Bapak, mulai badan Bapak melangkahkan ke pengajian, melangkahkan ke tempat khotaman, melangkahkan ke tempat manakiban, mulai. Tapi belum hudurul kolbi, belum hadir hatinya. Biar itu proses. Yang akhirnya mendapatkan dikir jahar, dikir hopi. Untuk menginspirasi ruh Bapak. Akhirnya jahar diucapkan la ilaha. Hopi akhirnya difungsikan, hidup. Akhirnya bergetar jiwa Bapak. Masuk ke relung jiwa yang dalam, ruh di sana adanya. Maka ada rindu Allah. Amin. Ada cinta Allah. Sok aya cinta ke Allah, sok aya rindu ke Allah. Teu puguh-puguh nalangsa.
teu puguh-puguh ngecelak we cai sotsa sok ayanya sekali-kalinya sok ayanya. Nah, mulai aktif jiwanya, maka sudah dibuka oleh Allah relung jiwanya yang akhirnya masuk ke ruh, masuk ke sir sultani, rahasia. Akhirnya wa fi kulli syai'in tadullu ala annahu lahu wahidun. Lamun hatena geus dibuka, fi'lul qalbi ma'rifatullah, gawe hate jadi mengenal Allah, bi kuwati dikrillah ku kekuatan dikir ka Allah, jadi rahasiana bakal nembongan. Nu dohir nu gaib. Jadi mau ningalikeunana Allah dina sagala perkara nu ditinggali ku Bapa si horeng kabeh keur nuduhkeun maha hijina Allah. Amin. Terus buka dina rahasia, akhirna Allah ngabukakeun dugi kana mukasafatul yakin. Terbukalah keyakinan bahwa yakin dat anu maha sampurna, anu maha aya, anu maha bageur, anu maha ningali teh maha aya nu sabener-benerna aya. Cik keyakinan dari Allah mah geus puguh maha aya. Teu didalilan ku urang kitu ge. Ngan ieu dina kahambaan bakal muka anu akhirna terbuka Bapak ke alam keyakinan. Ainul yakin, yakin empona, hakul yakin ya nyata. Benerna. Amin. La ilaha illallah. Kumaha rasana eta nepi kana kitu terbuka? Rahasia Bapa sareng Allah nu gaduh. Tong boro-boro Bapa kudu nyebutkeun kumaha sifat kantenan dugi kana makom dat terbuka. Dibukakeun ku Allah ka Bapa. Bapa mah bisa nerangkeun. Da eta mah rasa nu paling dalam. Buku beak atuh. Eta mah bagian logika falsafi. Nerangkeun dina buku ditulis mah. Ilmu alam mulki. Da eta mah geus malakutiyah, jabarutiyah lautiyah, mal bisa dijabarkeun ku kata-kata. Dibahasakeun kana naon? Ayeuna cai susu we ieu, Pak ieu yakin raos, ieu yakin. Yakinnya raos yakin. Ainul yakin Bapak yakin ningalina kan? Yen susu ieu teh ya raos suruh Bapak, da katingali ku Bapak. Tapi Bapak can ngasaan leres. Can hakul yakin, tapi abi ngayakinkeun tina ainul yakin, bener ieu teh ngeunah rasa susu teh. Puntennya bade nyobian. Aduh kenapa raos susu cobian Bapak hoyong nyobian ngadamel engke. Nah hetenya hayang ngakurkeun rasa abi jeung rasa Bapak ngan abi mah geus karasa terangkeun Kang ngeunahna susu teh kumaha. Nah hese kan terangkeun kumaha ek nyebutkeun rasa hui da lain, ek sebutkeun rasa banos lain, ek sebutkeun rasa baso da beda. Asus karek dina bangsa hisi encan bangsa rahasia rasa benang sarangan dikir. Amin. Bapak dikir, ibu dikir, bakal satu rasa, satu jiwa, satu napas, satu penemuan. Amin. Sok tuluy. Eta teh ilmu Allah nu ku Allah digelarkeun ka alam dunya. Eta teh cara Allah supaya manusia ngarti menuju Allah. Amin. Dalilna Al-Qur'an Nabi Isa teh kaguh rama. Leres aya Al-Qur'an aya. Dalilna Quran na hadis Nabi Adam teu gaduh rama, Nabi Adam teu gaduh ibu. Leres. Kumaha Al-Qur'an? Dzalika natluhu 'alaika minal ayati wa dzikril hakim. Inna masala Isa indallahi kamasali Adam. Khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilm faqul ta'allau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Inna hadza lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illallah wa innallaha lahuwal azizul hakim. La ilaha illallah. Eta perumpamaan Nabi Isa teh, Nabi Isa teh sapertos Nabi Adam diciptakeun tina taneuh. Summa qala lahu kun fayakun. Terus Allah midauhkeun ka Nabi Adam, ka Nabi Isa kun jadi, fayakun mangka jadi tos. Nya kitu kan masih kena kritis logika falsafi terus. Di alam mulki teh urang teh kamanusiaan nya kitu Nabi Adam teh diciptakeun tina taneuh nya kitu. Tapi teu gaduh rama. Kana ari urang mah gaduh rama, gaduh ibu leres. Nya kitu. Kritis.
Tuluy bapa dikir, tuluy ibu dikir, dikir jahar dikir hopi, akhirna nyumrambah kana kolbun ruh jiwa, tembus kana jantung, sumrambah kana bayahnya liara kana rasa. Allah mukakeun pertama ilmu yakin, teka rasa bapa dahar ngariung jeung baladna, muka peteuy ari borehel tina eta mata peteuy aya bilatung leres tiksa. Tuluy bapa merenungkan tadi maca tentang Nabi Adam jeung Nabi Isa dina Al-Qur'anul Karim. Ayeuna dahar dibuka ternyata dina peteuy aya bilatung. Eta bilatung makhluk siapa? Makhluk Gusti. Ari kange Allah naha bingung ngeunyeun bilatung. Ari kange Allah naha bingung ngeunyeun jalmi. Kan pidauh mantena ge kun pa yakun. Bilatung kun jadi. Dibuka nya geuning ieu balatung ge mana bapana, mana emakna leres. Geuning eueuh bapa eueuh emakna ge hirup mah hirup, da Allah nu maha hirup nu teu pernah aya mimitina, tapi awal eueuh mimitina jeung nu tungtung moal aya akhirna. La ilaha hayyum baq. Kabawa keur bapa ngucapkeun la ilaha illallah. Kabawa ku ibu keur ngucapkeun la ilaha. Mengakui berarti kehambaan. Jadi kehambaan di hadapan Allah. Bapak datang ku lisanna, ku ingetanna, ku rasana, ku sirna, maka berarti eta bapak di hadapan Allah. Amin. Hiji gitu datang tadinya. Muka tuluy dibukakeun deui ku Allah karena sifat Allah, karena asma Allah, asma tapi sifat terus dugi kana dat eta mah prerogatif Allah. Ngan rasa bapak kumereb dengan wasilah bapak perantaraan memproses dengan kalimah yang datang dari Allah yang dibawa oleh Rasul Allah, maka itulah kalimah yang akan mengabadikan bapak di sisi Allah. Amin. La ilaha illallah. Karena bahaya dengan power itu bapak layak masuk surga Allah. Dengan power itu sebenarnya bapak akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Amin. Karena intinya kalimah la ilaha illallah. Kumaha? Saur Abi Hurairah waktu sarita Abi Hurairah dongkap ngadeuheus ka Kangjeng Nabi. Nah kitu saur Abi Hurairah teh kultu. Kumaha an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kultu. Nah kitu kultu ngucap kaula. Nyarios kaula ka payunan Rasulullah. Ya Rasulullah, man asbaqun nas yaumal qiyamah, man asbaqun nas safaatika yaumal qiyamah. Saha ya Rasulullah anu pangpayun-payunna engke keng safaat dina poe kiamat. Kitu bahasa bebasna nya. Ya Rasulullah, saha jalmi nu bakal pangpayun-payunna ngengingkeun safaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pidauh Rasulullah qala man qala la ilaha illallah khalisam min nafsihi. Saur Kangjeng Rasulullah anu pangpayun-payunna teh nyaeta jalma nu ngucapkeun la ilaha khalisam min nafsihi, anu kaluar tina dirina, kaikhlasan mah khalison teh ikhlas, kaluar ikhlas min nafsihi tina dirina. Sok ayeuna korelasikeun sambungkeun ka bapa, saha nu bakal keng syafaat di antara di alam dunia ieu teh? Saur Kangjeng Nabi mangkola la ilaha illallah diizinan bapak jeung ibu tadi dikir sasarengan la ilaha bapak diizinan khalisam min nafsihi, prosesna banana eta nu khalisam min nafsihi teh kudu aya gerak dina hate karena anjeunna. Bandana eta bukan hanya teori, didudukan dina kolbun bapak, didudukan dina kolbun ibu. Gerak bapak dibarengan ku eta khalisam min nafsihi. Amin. Dagang bapak dibarengan ku eta khalisam min nafsihi. Salat bapak dibarengan ku eta khalisam min nafsihi. Da ikhlas teh bijilna tina dikir ka Allah. Da moal bijil-bijil teu eling ka Allah moal bijil ikhlas, teu eling ka Allah moal bijil musyahadah, teu eling ka Allah moal bijil muraqabah. Da bijilna muraqabah teh tina hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Allah. Ibu bakal terjadi ibu maparin cau, maparin daging hayam karama, lamun ibu jeung bapak teu inget ka bapak bakal datang moal cau. Ari teu inget rek kumaha gerak langana, ari teu eling rek kumaha ngalempangkeun sukuna.
Laras Pak ngaranna ge teu eling teu enget ku sabab ibu eling ku sabab ibu inget ka bapak nu nyaah ka ibu nu nyaah maka mencit hayam bapak jeung ibu dibikeun berangkat menuju rama ibu laras karena naon awalna karena eling bahwa ibu bapak ibu teu acan dipaparin mamun ku sabab eling hoyong masihan kadituna berangkat ieu hasilna eling awal mubtadi eling nu awal tadi ti lelesna ti bayongbongna dongkap ka dieu tatkala geus di dieu ngumpul jeung jalmi-jalmi nu areling dan nu teu eling mah lain di dieu laras jadi ieu teh kabeh nu eling mudah-mudahan laras eling amin la ilaha ngan elingat kelas-kelas eta mah ngan saha nu ngelaskeunna moal nu apal ibati Allah nu gaduhna rarasakeun ku bapak henteu kangan abdi hayang apal kumaha ari jalma anu diperhatikeun ku Allah tapi henteuna saur Ibnu Athaillah lamun bapak hoyong ningali kedudukan bapak ida aroda anta'rifa qadraka indahu lamun teh mah bapak hoyong nguninga kumaha urang ayeuna di sisi Allah nah Allah teh nuju ridho nah Allah teh nuju bendu nanja Allah teh nuju ngalungsurkeun rahmat nanja nah Allah teh nuju maparin adab maka pandur bimada yuki muka tempo wae lalajoanan keur dikumahakeun ayeuna urang ku Allah dohirna we heulaanan pakum bidohir hukuman heula ku dohir bapa didikirkeun di lebet masjid Allah bapa disolatkeun hakikatna ku Allah nya kan eta mah karek ciri pakum bidohirkeun bae da ciri geus diislamkeun ku Allah ciri geus dipasihan karunia ari hatena kumaha moal aya nu apal iwati diri masing-masing sareng Allah ku sabab eta moal aya nu apal iwati diri urang nu apal sok atuh muhasabah evaluasi diri urang kunaon hudurul qalbi mal hatena tanya ku urang teh keur eling keur poho ayeuna teh lamun keur poho urang keur jauh ti Allah lamun keur eling urang sareng Allah amin la ilaha terapkeun we jang ngontrol dina kolbun bapak tanamkeun dina kolbun bapak teh supaya bapak eling jeung pohona apal ternyata geus ditanamkeun apal Pak Ohir abdi mah loba poho sabada diajar teh kana cara bapak tah berarti geus eling teh jelema teh da ngaku pohona ari jelema nu teh eling kan tara ngaku poho ku ngakuna eling teh berarti ciri eta jelema keur eling da tadi keur teh eling mah teh ngaku poho henteu begitu bur joro-joi deui eling ngaku poho aing sabaraha jam poho laras jadi untung atuh boga eling diterapkeun teh jadi bakal poho jadi apal poho lamun geus apal poho ciri eling amin bapak poho gasolin tadi bapak poho krekan tadi karasa poho sabab bapak teh naon teu kacanak ayeuna sabab karasa poho teh sabab bapak boga krekan boga gasolin namun teh boga krekan ek naon nyebutkeun poho laras la ilaha sabab boga dikir jadi apal poho ek naon nyebutkeun poho kana dikir ari teu dikir maka inilah untuk evaluasi muhasabah pertama muhasabah tuluy mujahadah sungguh-sungguh maka bapak jeung ibu dokapna ka dieu mujahadah amin sungguh-sungguh engke bakal diraih ku bapak naon muraqabah ku mereb bapak hate ka Allah teu bisa ngabalieur ti Allah tuluy musahadah yakin tembus paningali bapak nempo gunung nempo bintang nempo bulan nempo panon poe tembus kanu bogana anu teu bisa ngabalieur hate teh lamun geus dipunuhan ku eta mah da hatena di dinya balik deui poho balik deui jauh deketkeun deui leres kosong eusikeun deui kunaon ku kakuatan zikrullah dikir hopi dina bapak rahasia bapak sareng Allah amin la ilaha eta intina di dinya mudah-mudahan ku Allah diaturkeun teras ka urang amin jadi inti maulidan teh si horeng intina yaitu kana naon nu dicana ku nu dimaulidkeun anu dilahirkeun teh Kangjeng Nabi Muhammad kan walada yalidu wiladatan maulid naon segatna bisa isi makan kan bisa isim naon zaman kan isi makan tempat nu ngalahirkeun tempat nu dilahirkeun saha mana Makkah al-Mukarramah waktu dilahirkeunana 12 Rabiul Awal kan saha nu dilahirkeunana Nabi Muhammad sallallahu alaihi mangga bade masdar mangga bade maf'ul mangga bade isim makan mangga bade isim zaman mangga
mulud akeun eta mah mulud mah geus kabawa ku bahasa Sunda we eta mah hartina kitu lamun disoropan mah rada baliwengkeun eta gitu. Maulidur Rasul tempat dilahirkeun Rasul Allah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyanak kalimah la ilaha illallah. Maka didawuhkeun ku Abi Hurairah sakumaha pidawuh Kangjeng Nabi Muhammad maka man asbaqun nas safaatika yaumal qiyamah saha ya Rasulullah pangpayun-payun akeun syafaat salira teh di poe kiamat teh man qala la ilaha jaman ngaoskeun la ilaha khalisam min nafsihi anu kaluar tina kaikhlasan tina dirina. Mudah-mudahan dikir jahar jeung dikir hopi eta teh urang nyambung kana pidawuh Rasul anu neme. Amin. La ilaha illallah. Ku kacintaan ari jamaah zakirin dakirat seperti jamaah para sahabat di hadapan Rasulullah. Jamaah dakirin dakirat di payunan mursyidna teh bagaikan jamaah para sahabat di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang diangkeun murid Syekh Ahmad Syaibul Fatajul Arifin. Diangkeun murid Syekh Abdullah Barok, Syekh Tolha, Syekh Khotib Sambas, dugi ka Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir dugi ka Syekh Jafar Shodiq, Syekh Muhammad Bakir, Imam Ali Zainal Abidin, Sayyidina Ali karamallahu wajah, Rasulullah sallallahu alaihi nikmat babarengan di dinya. Rabbi panfa'ana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Mangga urang sareng Rabbi panfa'ana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi panfa'ana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Ada satu cerita kecintaan para sahabat di hadapan Rasul kan kadang-kadang unik belum terteka oleh para sahabat yang lainnya. Seperti siapa? Sayyidina Ukasah. Di waktu itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah melaksanakan penyebaran agama Islam yang telah disambut oleh warga Mekah, Madinah dan akhirnya menembus ke seluruh penjuru dunia dengan karya perjuangan para sahabat yang mulia. Dalam usia sudah mencapai 63 tahun Rasulullah sudah mulai terasa sakit yang akan meninggalkan alam semesta. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menuju damai. Itulah unsur bahasa Arabnya maradul maut, penyakit yang akan menjadi sebab meninggal dunia. Padahal manusia agung, manusia pilihan Allah terbaik termulia, menjadi kekasih Allah yang tak terhingga. Dina waktu sarita Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkat ke masjid. Dina sababaraha waktu anjeunna teu damang, maka anjeunna memaksakan masuk masjid. Walaupun dari kemarinnya pun juga tetap ke masjid, tapi terus waktu itu sudah mulai agak parah penyakitnya, tetap memaksakan ke masjid. Maka di payunan para sahabat, wahai para sahabat, uningaku aranjeun kabeh. Sakumaha nu sok diuningakeun ku kaula ka aranjeun kabeh wahai para sahabat. Uningat saraya deh. Uningat. Yen la ilaha teu aya di pangeran wajib diibadahan sabenerna Allah. Genggamlah dengan keyakinan sampai hayat di kandungan badan, sampai meninggalkan alam semesta ini. Terus suruh para sahabat sadayana, iya ya Rasulullah, benar ya Rasulullah, itu semua ya Rasulullah. 3 kali Rasulullah berkata kepada para sahabat untuk meyakinkan ketauhidan kepada para sahabat. Dengan
badan mulai lemas, lesu, pendengaran pun agak mulai kurang, penglihatan pun sudah mulai kurang, agak terbata-bata. Dan rasa-rasanya saudara Rasulullah, kaula teh mualila bakal ninggalkeun aranjeun, akan menuju hadirat Allah, sang pemilik alam semesta dan pemilik kita semua. Para sahabat mulai merenung semuanya, haru. Buah-buah gitu Rasul teh bade ngantunkeun, buah-buah gitu Rasul teh mualami deui. Maka Rasulullah neraskeun di cariosan, bilih wae di antara para sahabat anu merasa kaula boga hutang ka aranjeun para sahabat, sok naon bae ayeuna tegrakeun ka kaula, kaula buat ngalusana-sanana. Sabab kaula menghadap Allah Azza wa Jalla hayang bebas dari dosa perdosa hak adam, hayang bebas menuju hadirat Allah. Itu kan saur Rasulullah. Maka para sahabat dina manah masing-masing, mana mungkin Rasul gaduh sametan, mana mungkin Rasul kaula nu boga sametan, kaula nu sering, kaula nu kudu naur ka Rasulullah. Betapa jasa agung mantenna, tenaga harta telah direlakan untuk menebarkan agama Allah dan membimbing saya, membawa kami semua menuju hadirat Allah dengan akhlak yang baik, akhlakul karimah. Mana mungkin Rasul punya hutang kepada kami dalam hati masing-masing. Lalu Rasulullah SAW bertanya, barangkali siapa yang merasa terpukul ataupun tersakiti, ayo sekarang akan aku lunasi. Maka di tengah-tengah semua sedang haru, di tengah-tengah semuanya sedang keadaan diam, semuanya merenung, maka muncullah satu sahabat namanya Sayyidina Ukasah berdiri. Ya Rasulullah, karena engkau telah mengumumkan tentang hutang piutang, saya pun ternyata engkau masih punya hutang pada saya. Semuanya kaget, Pak. Para sahabat kaget. Eta kunaon ieu sahabat Ukasah? Tadina mantan preman, ngan iman ka Allah jeung ka Rasul Allah. Tapi taat akhirna, luar biasa taatna. Nah, dina cerita nu eta kabeh kan kaget. Nah, Ukasah wawanianan kitu. Apa Ukasah? Aku punya hutang kepada engkau tentang apa? Waktu itu ya Rasulullah, waktu di perang Uhud itu ya Rasulullah. Waktu berangkat di perang Uhud itu, engkau naik kuda, ya Rasulullah, dan engkau memecut kuda. Kan pecutan itu tidak kena. Ternyata di depan aku di belakangmu. Waktu itu kenalah kepada badanku. Maka oleh karena itu aku menuntut sekarang mau memecutkan, ya Rasulullah. Kaget kan para sahabat, luar biasa. Anu akhirnya berdirilah Abu Bakar. Berdiri Abu Bakar. Hei Ukasah, engkau jangan berani. Kok berani sekali engkau? Kalau memang akan engkau tagih Rasulullah tentang hutangmu itu karena menuntut keadilan. Aku sahabat yang pertama beriman pada Allah melalui Rasul Allah ini, yang telah begitu agung membawa kepada aku. Oleh karena itu cambuklah aku semaumu sekarang. Maka Rasulullah di mimbar asal, udah Abu Bakar, duduk aja kamu. Bukan urusan kau Abu Bakar, urusan dia dan aku. Dia akan menagih janji, biar menagih hutang. Akhirnya maju ke depan, satu langkah, dua langkah, langsung Abu Bakar duduk. Muncul lagi Sayyidina Umar. Benar akan memaksakan engkau Ukasah? Aku lebih jahat daripada kamu dulu sebelum aku mau masuk Islam. Aku lebih brutal daripada kamu. Kamu sekarang akan memaksakan. Ini manusia agung yang telah membimbingku menuju ke jalan yang diridhoi Allah. Sekarang dalam suasana sakit, menahan beliau selagi menahan sakit, engkau akan memaksakan. Minta bayar hutang dengan cara untuk memecut. Oleh karena itu, pecutlah aku semaumu, kata Sayyidina Umar. Maka
Melihat lagi ke Rasulullah, kata Rasulullah, duduklah Umar. Udah, bukan urusan engkau. Ini adalah urusan Ukasha bersama aku. Lalu duduklah Sayyidina Umar, karena sehebat dan seberani apapun tetap tawadhunya luar biasa. Walaupun dia akan membentengi, tapi keputusan Rasulullah melarang dan harus duduk. Ya udah, patuhi aja, karena dia adalah pembimbing jasmani dan pembimbing rohani dan yang berarti luar biasa. Maka terus ke depan lagi Ukasha, melangkah lagi sambil terus itu. Akhirnya apa? Setelah itu muncullah Sayyidina Ali. Wahai Ukasha, kalau engkau mau menuntut hutang kepada Rasulullah, yang Rasulullah itu insya Allah ada darah Rasulullah dalam jiwaku, dalam dagingku, dalam tubuhku, karena ayahandaku dan ayahanda Rasulullah kakak beradik. Oleh karena itu, di samping itu aku sudah menjadi anak, yaitu aku bapak mertua kalau istilah bahasa kita. Oleh karena itu pecutlah aku semau, ya Ukasha. Jangan menghalangi. Akhirnya Sayyidina Ali pun ditegur Rasulullah, duduklah Ali, ini urusanku dengan Ukasha. Ukasha ingin menuntut haknya kepadaku, maka aku akan berikan apapun maunya dia. Kan terus katingali badan budaya lemas, katingali sepaknya Rasulullah. Dongkap saya. Begitu terus menjalan, udah mendekat, pas satu langkah lagi datanglah Hasan dan Husain, cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi. Maka kata Hasan dan Husain, paman mengatakannya kepada Ukasha, paman jangan paman. Kalau paman menuntut, minta keadilan kepada kakekku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, utusan Allah sebaik-baik. Inilah darahnya, inilah darah dagingnya, inilah kasih sayangnya. Siapapun yang menyakiti aku mesti beliau sakit. Maka oleh karena itu, ayo rela, cambuklah aku sesuka engkau wahai Ukasha. Maka akhirnya Hasan dan Husain pun oleh Rasulullah disuruh duduklah cucunda, qurrata aini, permataku, duduklah sayangku di sana. Mamangmu ini, pamanmu ini menagih haknya buat dia, biarkan. Tatkala mau ke tangga ke satu, wahai Rasulullah, turunlah, mana mungkin aku bisa memecut karena engkau masih di atas. Maka turunlah sebentar ke sini. Aku ingin membuka tubuhmu karena aku waktu terkena pecutan itu di dalam ini, di atas perut ini, di dada ini. Maka akhirnya Rasulullah turun. Semua para sahabat, ini baru saya melihat orang seperti ini, congkak dan sombong. Ini apa yang sebenarnya yang akan terjadi? Akhirnya Ukasha naik sedikit, Rasulullah pun turun. Akhirnya oleh Rasulullah dibuka bajunya. Ternyata indah yang tak ada tandingannya. Cahaya ruhaninya menyinari badan tubuhnya. Akhirnya Ukasha langsung menciumnya dengan sukacita luar biasa. Inilah yang aku nanti-nanti ya Rasulullah. Mana mungkin aku berani memukul engkau ya Rasulullah, sedangkan engkau sebaik-baik makhluk. Oleh karena itu ya Allah, ya Rasulullah, terimalah kedekatan kami padamu. Yang aku mimpikan, yang aku rindukan, ingin mengecup badanmu. Karena bersentuhan dengan engkau adalah keselamatan nanti di hari akhirat ya Rasulullah. Oleh karena itu, izinkan aku ya Ukasha, ya Rasulullah. Maka Rasulullah mempersilahkan mengecup dan memeluknya. Lalu Rasulullah bilang di hadapan sahabat, wahai sahabatku, sebenarnya engkau telah diperlihatkan Allah bahwa inilah ahli surga di hadapan Allah. Kerinduan dan kecintaan dengan cara dia. Mana mungkin aku terpukul, tidak. Nyawa pun aku relakan, segala sesuatu aku relakan. Ini adalah kerinduanku sebelum aku berpisah dengan engkau wahai Rasulullah. Oleh karena itu dipeluklah, diciumlah. Rasulullah mengumumkan bahwa ini adalah ahli surga. Ukasha itu adalah orang
Anda tatkala melihat Ukasah, Anda ini para sahabat semuanya telah melihat orang ahli surga yang akan didudukan di surga. Yang akhirnya para sahabat pun merindukan karena kecintaan mereka kepada Rasulullah. Rela segala-galanya ditinggalkan, keluarga, jabatan, ilmu, kekayaan seperti Mus'ab, seperti Ar-Rabi, yang lain-lain. Luar biasa. Mereka itu anak-anak tampan di kota Mekah. Rela meninggalkan ayahnya, meninggalkan ibunya karena cinta pada Rasulullah. Seperti kan Abdurrahman bin Auf, saudagar kaya. Semuanya ditinggalkan karena cinta pada Allah dan Rasulullah. Akhirnya Rasulullah mempertemukan dengan para muhajirin di Madinah. Bertemu dengan Ar-Rabi, bertemu lagi dengan sahabat-sahabat yang lainnya. Akhirnya diberi teknik untuk saling menyatukan kekuatan, perdagangan dan sebagainya. Itulah Ansor dan Muhajirin. Maka di waktu itu pun Rasulullah mempersilahkan untuk para sahabat yang hadir di tempat Madinah Al-Munawwarah di Masjid Nabawi itu untuk mengecup badan beliau dan merangkul beliau. Itulah saat-saat mau akhir Rasulullah melalui penyakit yang diterima oleh Rasulullah sebelum meninggalnya, pertemuan kekasihnya dan yang dikasihinya. Itulah kecintaan para sahabat kepada Rasulullah. Ya Allah, di malam ini pun juga kami rindu Engkau ya Rasulullah. Mudah-mudahan kami berwasilah kepada Syekhul Mursyid, para ulama ubillah, ulama ilmu, tetap Kau sambutlah kami. Sambutlah kami yang banyak dosa ini, yang banyak hilaf ini ya Rasulullah. Pengorbanan orang Cigedung, pengorbanan para salik, para ikhwan akhwat dari berbagai daerah. Insya Allah Ainul Basirah Rasulullah yang nurun ala nurin. Jangan ragukan keyakinan Anda, jangan ragukan pengorbanan Anda. Sungguh sudah tercatat di Ainul Basirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakikatnya tercatatlah di Laihul Mahfud, Lauhil Mahfud, Lauhil Akbar, hadirat rahasia dat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan itu semuanya dikasihkan kepada kita, bahwa kita seorang pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu, mudah-mudahan pengorbanan tadi ibu-ibu di dapur, pengorbanan bapak-bapak juga sama. Berapa macam makanan tadi karena cinta Rasulullah. Yang di dapurnya, yang di luarnya, yang datang, semuanya inilah karena cinta. Mudah-mudahan kecintaan Bapak dan Ibu semuanya termasuk yang Allah firmankan di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-165. Alladzina amanu asaddu hubba billah. Yaitu orang-orang yang sangat mencintai Allah. Mudah-mudahan termasuk kepada ayat itu kita semua. Amin. Kurang dan lebih mohon maaf. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.